Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Sadil kenapa dia banget sih coba? Sadil. Sadil. Siap terserah. Memang dampak kehidupan masa ayeuna masalah Sunda sejarah nah, gitu nya. Sebab tingawitan Pajajaran Prabu Siliwangi jatuh kulantaran kapungkur mah Jawa Barat kan kerajaan Sun nyata Prabu Siliwangi. Tak abad ke-14 Prabu Siliwangi teh bubar di Jawa Barat, hilang. Malah abad ke-16 malah di dieu di Mataram dikirim bupati ge nyata Singaperbangsa eta 1633. Jadi budayana artinya mawi nah sejarah Sunda itu. Jadi abad ke-14 Prabu Siliwangi bubar. Jadi malah dikuasai ku Jawa nya Mataram gitu teh. Nah, Prabu Siliwangi itu kiriman Mataram. Ieu teh Singaperbangsa. Prabu Siliwangi abad ke-14 bubar Pajajaran, digantilah di dia dibuatkan bupati-bupati nyata Bupati Karawang pertama 1633 33 ya. Eta artinya kiriman di Mataram. Jadi Sunda bubar geus abad ke-16. Padahal dulu tuh abad ke-4 sampai abad ke-14 itu di dikuasai oleh kerajaan Sunda. Gitu. Ya sementawis mah Bapak begitu mengenali di Belanda sampai malah di sana dijuluki pahlawan wanita Sunda, ya itulah Dewi Sartika. Iya, artinya ini kan satu mata yang di luar negeri aja dikagumi, apalagi di urang kan gitu ya. Nah ya Dewi Sartika sampai dipatungkan, sampai dimisiumkan di negara Belanda. Nah mudah-mudahan dia merupakan suatu ya kebangkitan neng-neng ya, sebab wanita Sunda kudu jadi pahlawan kok gitu ya. Nah, Pak Lukas. Nah, ya lamun Pak Lukas kaitanana jeung Rawa Gede, ieu Pak Lukas ieu komandan kompi Karawang Bekasi. Pak Lukas teh lamun ditembak ku Belanda tara beunang. Lamun ditingker leungit. Non sebabna tukang maling. Maling naon? Maling senjata Belanda, maling mobil Belanda, lain maling duit. Mantap dia sebagai pahlawan, komandan kompi Karawang Bekasi. Terus kedah terang deui. Ieu tanggal 19 Agustus, sebab tanggal 17 Agustus Indonesia merdeka. Tapi naon? Baru atas nama bangsa Indonesia kan Soekarno Hatta. 18 Agustus sekarang dengan kabinet. Nah, didinya kabinet menentukan presiden pertama adalah Insinyur Soekarno, wakil presidennya Muhammad Hatta, perdana menterina Syahrir. Nah, tanggal 18 itu pembuatan kabinet, tanggal 18 itu pembentukan BKR. BKR singkatan Badan Keamanan Rakyat. Nah, BKR BKR inilah ngalantik-ngalantik bangsa urang jadi awalnya ABRI. BKR teh Badan Keamanan Rakyat, kalau ditunjuk Panglima BKR Jawa Barat saha? Kolonel Abdul Haris Nasution. Komandan Resimen Jakarta, Letnan Kolonel Mupraini Mukmin. Tapi begitu dipindahkan ke Cikampek markasna, nu ayeuna jadi BNI Cikampek, kalau urang Cikampek teu. Coba nanya, urang Cikampek teu, Neng? Teu aya. Ya, ini aku udah terang. Di Cikampek kayak kantor BNI. Paling kaler jalan sebelum nanjak jalan karetanya. Tadi dinya aya patung tilu sakieu depan BNI. Eta bapak nu ngadamel tahun 88. Ini sebagai pelaku sejarah harus memberikan sesuatu. Siapa itu? Letnan Kolonel Mupraini Mukmin dan Letnan Kolonel Suroto Kunto dan Mayor Sadikin. Terang Suroto Kunto? Henteu. Aya urang Klari teu? Aya. Jalan ti Johar Kawetan jalan naon? Suroto Kunto nyapong teh nyaho teh. Bapak nulis Suroto Kunto bukuna 2007 3.000 buku. 2008 dibangunlah monumen Suroto Kunto di Rawa Gede. Rawa Gabus. Hah? Bener? Bener. Iya, Gunung Rawa Gede. Gede lah. Di Rawa Gabus eta tulisan Bapak 2007 2008 dibangunlah monumen Suroto Kunto. Alhamdulillah. Nu nyulik Bung Karno ge ti Jakarta ka Depok saha? Adena Suroto Kunto. Nyata Yusuf Kunto. Yuk pahlawan nu paling hebat di Bandung adina Suroto Kunto, adina Suroto siapa? Haryanto Kunto. Diberi gelar Maung Bandung. Lain versi Maung Bandung teh. Eta teh Haryanto Kunto. Dia pahlawan kabeh keluarga Kunto. Nah itu, Bapak punten, Bapak di Karawang tos nulis buku 7. Di arsip daerah di Disbudpar tulis Bapak di menteri gitu. Termasuk Rawa Gede, detik-detik proklamasi Rengas Dengklok, Suroto Kunto, Karawang Bekasi, nulis Syekh Puro, nulis perjuangan Karawang, Bapak nulis bukuna. Alhamdulillah. Dilanjut dulu. Iraha masyarakat mulai wawuhan Sunda? Nah, nya wawuhan Sunda mah masyarakat ini pada umumnya sebab dari abad awal juga ada Sunda. Sebab tadi nanya ke Pak Lukas gitu nya. Tadi can kasebut Pak Lukas nama. Pak Lukas dia adalah komandan kompi Karawang Bekasi waktu dilantik 19 Agustus tahun 45. Tah ieu BKRT dirubah kadieuna jadi TKR 5 Oktober. TKR kadieuna diganti deui jadi TRI. Naon TKR? Tentara Keamanan Rakyat diganti TRI. Naon TRI? Tentara Republik Rakyat Indonesia. Tentara Republik Indonesia. TRI diganti deui TNI. Naon TNI? Tentara Nasional Indonesia. Nah, itulah sejarahna TNI teh lah BKR. Komandan Kompi Karawang Bekasi BKR teh nyata Kapten Lukas Kustario. Mantap gara-gara Pak Lukas lewat dia hancurna ieu teh gara-gara lewat. Sebab Pak Lukas teh ditembak tara beun, ditikar leungit. Tapi tukang Maling. Maling. Malingan senjata Belanda, malingan mobil Belanda, mantak ditembak ku Belanda gitu. Tapi begitu Suroto Kunto gugur ya Komandan Resimen Jakarta nu di Cikampek, gugurna tanggal sabaraha? 25 November tahun 46. Mobilna kapanggihna di Rawa Gabus. Pinuh darah, tapi jalmana mah leungit teu kanyahoan. Di mana jasadna? Eta opat urang di mobil eta. Kapten Abdul Sofyan, prajuritna pengawal gitu maksudnya. Tadi dinya leungit, tapi mobilnya pinuh ku darah. Nah, itu 25 November 46. Akhir 46 Desember, ieu Lukas ieu ngadenge aya Belanda 8 di Cikampek. Nah, coba manggil ke Letnan Sanip, Letnan Bro ikut aku. Kenapa? Ke Cikampek ada Belanda 8. Berangkat, menang maling mobil nanti. Mobil Belanda dewa ya. Sampai di Cikampek nanya ke tukang dagang, ada berapa orang di dalam Belanda? Ada 8, Pak. Udah, Letnan Sanip, Bro, kamu di depan, jangan 15 meter, kalau ada Belanda keluar, tembak. Awas jangan lupa loh, penting keluar tembak tuh Belanda. Tapi ditanya ke Pak Sanip, Bapak mau kemana emangnya? Aku mau masuk ke dalam. Loh kan Belandanya 8, Pak. Udah sama-sama aja. Udah kamu mah depan aja, biar aku. Penting mah ada Belanda keluar, tembak deui. Tapi Pak Lukas jalan ke mana? Jalan ke tukang. Pas rek asup jalan tukang, ternyata Belanda ini keluar, nyekel panto, ini nyekel panto. Jadi pak betot-betot weh. Panto tukang. Tapi hebatnya Pak Lukas naon, berpikir, udah aku akan siap. Begitu ditarik Belanda gede jangkungnya kuat narik nage, malah didorong tangan kiri itu pintu ke dalam. Tapi begitu kelihatan perutnya kurang lebih 20 cm, senjatanya ditempelin langsung ditembak. Ya mati itu Belanda di pintu, nggak berbunyi tembakan sebab nempel. Dorong pantona, rek diangkat berat gede jangkung mana leutik-leutik pendek. Digusur, ditarik, diseret keluar. Geus keluar naon? Di telanjangan tah Belanda ku Pak Lukas. Bayangkan tuh pakai celana joro-joro acan. Maksudnya rek naon di telanjangan. Bajunya dipakai nyaman. Atuh Pak Lukas pendek leutik, baju Belanda gede jangkung. Nyatu baju itu lamun dipake kudu kieu mah beda. Gombrong meureun deui ka dieu-dieu. Peta barang dipake pet terakhir ka irung. Tapi masuk ke dalam ruangan ngintip. Waduh Belanda nu 7 ngajajar pas senjata kieu ngajajar. Pak Lukas sudah siap aku masuk ke dalam naon. Ini mana bajuna gombrong petna ka irung. Jadi lempang begitu pintu mundur. Atau keur mundur teh geus deket 5 meter dibentak ku Belanda. Belanda kecil dari mana? Gitu. Tapi lamun teu make baju Belanda, begitu masuknya ditem kan gitu. Tapi begitu masuk Belanda mah, "Eh, Belanda kecil dari mana?" Barang malik jangan 5 meter, pet dibuka tangan kiri, tangan kanan nembakin Belanda, mati semua. Nah, hebatnya Pak Lukas. Tapi tukang maling eta senjata tadi nu 7 eta jeung 8 nu tadi dicokotnya di paling liwa, dipanggul, dibawa keluar, tapi teu sadar. Letnan Sanip jeung Nugroho lamun aya Belanda keluar tem manehna make baju Belanda keneh. Ditembak. Makanya irungna teu katembong, panona seperti irung. Cek Pak Sanip, "Eh, ya Belanda leutik," cek, "urang tembak." Nugroho satu dua tuh ditembak duluan teu beunang. Nah, hebatnya Pak Lukas. Geus 10 meter tadi, 15 meter, "Ayo tembak deui," cen, dua kali tembak teu beunang deui wae. Barang, "Waduh, gimana?" Cek. "Ayo kita tembak lagi." Kadenge mun ku Pak Lukas, petna dibuka. "Waduh, komandan," cenah, untung teu beunang. Aduh, komandan. Iya, untung teu beunang kan gitu. Tah ieu adik-adik, bapak naliti ka Pak Lukas tahun 80 di Cipanas, Cianjur, nyaritakeun kitu.